Sambada sejak mintonkeun pintonan monolog naskah Duriat Aing karya Ferdian Wilujeng Nyak Seni. Kang, ieu Neng salila ieu mika tresna salira. Neng apal najan akang teu boga nanaon. Tapi akang kudu yakin Neng boga rasa nu teu biasa ka salira. Kang, ti poe ka poe beuki gede kanyah Neng ka akang teh. Nya najan Neng apal hirup akang sakasampeurna, tapi kuring mah temandang harta Kang. Ibarat langit jeung bumi lalakon urang duaan teh. Neng ukur bisa nyingleuman kanyaah Neng ka akang. Duh Kang, asa inget harita basa Neng datang ka tepas imah akang, bangun nurisi ambek ka akang, pedah akang taya kawani pikeun ngedalkeun rasa ka Neng. Arinya mah kedalkeun ku dirinya lila, kedalkeun kecap cinta ka hareupeun abdi aya masalah mah. Nuhun Neng, sabenerna
Wangi jeung jurik memang teh pek grabalaka ayeuna mah. Kumaha sabenerna? Wah ukur dina tulisan nyasta. Sanes kitu Neng. Salaresna hoyong sabalakana pikeun dageun rasa teh. Tapi naon? Can boga kawani. Ulah loba cetak aringnya aya rasa mah. Pek grabalaka. Harita Neng indit bakat kurisi ke akal. Ya geni temalire omongan Neng. Temalire rasa paduli ka Neng. Padahal si akang teh apa? Neng mah jelmana negreg. Bisa euy teh. Lamun hatena geus kaala. Teu salah sabenerna mah. Teu salah lamun aya awewe kitu teh. Geus sakuduna kitu. Ariknya aya rasa mah. Lain saukur ku basa. Dikitukeun ku Neng teh. Si akang mah laina mikir jeung wani pikeun dageun rasa. Deudeuh, teuing ku deudeuh ka. Kolebat angin ngahilirkeun rasa. Daun-daun ngagupayan ka tresna. Cihujan toleh ngabradrakeun pendatna. Hasa ngajero dada. Bentar beuki atra di langit ceudem haleungheum hieum. Lir hieumna hirup Neng.
Ayeuna geus aya nu bakal mileuheunkeun Neng. Nya si Ujang kuring leuwih milih si Ujang. Lain kuring teu nyaah ka akang. Tapi si Ujang leuwih ti heula endalkeun rasana ka Neng. Neng nyaho akang geus moal catur deui ka urang duaan. Sanajan kitu jaga kanyaah Neng. Kitu deui pangalingakeun. Hampura Neng moal aya deui dina kahirupan akang. Jan engke bakal paamprok dina saban pengalaman. Raga kuring aya, tapi jiwa kuring lain di dieu.